Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuluh tu aja. Masyaallah. Daraman. Siap ngaos? Siap. Dedikeun ka jalan sabaraha? Atuh. Ha? Ajak dua. Ibu siap dedikeun ka jalan dua? Siap. Masyaallah, ibu-ibu urang di rumah siap ngaji tepikeun ka jalan dua. Berarti KBG di dia mah ibu-ibuna ahlina awadul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunda lauk na karamba, para bayam na cecempeh, nudariuk cukup loba, hanja kalnu ngajawab salam na tetamat kabe. Melak jati sisi lawung di ceburan make cai, disitani kerma lawung ajaran sakali deui. Siang. Bade ngajawab. Aya nu nyanghunyar calik na ya. Anu sila aya. Menangkep tuh uraya, menteboga duit, ruas tarik-tarik tuh, aya juga nang keteboga duit, ya. Menteboga hutang ayah. Tuh, ya Allah, mudah-mudahan ibu-ibu orang dia nunggu jawab salam nunggu hutang sing lunas. Ah, anu amin tarik nu beda sora eta ciri nu gede tanaga. Daerah naon ieu teh namina? Cibuntu. Tos biasa di Cibuntu pangipangaosan sarajar hujan jamaahna seueur kieu. Tos biasa di Cibuntu lamun mubalig nuju ceramah di payun tara dibere cai. Tos biasa. Panitia. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala aidan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-aya sadaqallahul adzim wallahu a'lam bimuradih. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik. Innama bu'istu li'utammima makarimal akhlak. Wa qala aydan adibu awladakum ala salasi hisolin. Hubbillah wa hubbi nabiyyikum wa qira'atil Qur'an. Al-Hadis sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil amin. Amma ba'du. Hapunten ibu, abdi bade rada laun teu kiat tuluh capek. Kapukat hujan mani uruh, hujan timiti angkat jam 5 kita sih hujan teras-terasan. Kan ibu hujan tuh. Alhamdulillah, tapi masih semangat ibu angkat ngawas luar. Biasa, ikhlas ibu kan ibu.
alhamdulillah sanaos hujan abdi ka dieu mah jalan tepatos reksak-reksak teuing teu balangsat-balangsat teuing dugi ka lokasi mobil oge alhamdulillah. Kemudian kerman, tapi ibu mejaan di dia. Sahaya kami tu. Asyik pedong. Tukar pedong. Fotokopi asal nama terakhir di fotokopi. Oh asal fotokopi. Ibu, bu, teraskan. Muji syukur ke Allah Subhanahu Wa Taala. Panitia peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi nu sangat mulia. Kami telepat panitia nateng di sesepuhan ku Pak Iim atas nami ketua DKM Masjid di mohon ibu. Luar biasa ieu acara dilancanakeun ti anggalna bahkan abdi oge diulem ti baheula. Logikeun ka waktuna ninggang kana mangsana ieu jamaah nu hadirna luar biasa bahkan jumlahna leuwih ti dua alhamdulillah. Pokona mah mual ayak tiasa pengajian kieu lamun teu aya panitia. Nah, tepuk tangan buat para panitia. Ibu kunaon itu teu keprok jiga nu keuheul ka panitia. Sok ibu balikan deui ah, tepuk tangan sadayana. Kapan betah ari sarerea mah keprok teh. Kieu nikmatna ngaji jeung murid TK teh. Sama video TK beda-beda TK nadia iya mah taman kanak-kanak itu mah taman kedaluwarsa. Tapi serusak rasa syukurna urang ka Allah Subhanahu Wa Taala. Yuk urang sami-sami maweskeun kalimat hamdalah sasarengan sadayana alhamdulillah. Alhamdulillah ku peringatan lahir Kanjeng Nabi diperingati dipusti-pusti ku jalmi-jalmi terutami ku wargi-wargi nu hadir dina ieu wengi. Dingah dina hati sanubari sabab jalmi nu hadir jumlahna leuwih ti hiji sanajan beda-beda profesi beda-beda potensi. Di anta Wisnu hadir pamegat sinaran istri kaum buruh pagawe negeri padagang jeung patani. Nu ngaregregan kana ati dina ieu wengi seueurna para ulama sareng para kiai pamuda jeung pamudi sanajan dina ngaji sok rada pati kurang kaciri utami dina ngaji sok dieuyeubar ku pemain inti teu mireut deui pemain inti dina ngaji adalah aki-aki jeung nini aya nini aki-aki parawan Rana, Yuda, kemana? Aki-aki nini-nini, saraya kadang wargi, ridho angkat ibu mi, maksan badai, tolabul ilmi, belaan ninggalkan hanca, sinetron ikatan cinta di RCTI. Alhamdulillah panitia ka abdi kaharep kana meja geuning kunaon teu mere cai kopi. Mugi-mugi sadaya jalmi nu hadir dina ieu wengi sing payus wungguh Gusti di dunia urang jadi jalmi anu sajati kunaon aki-aki melengwai ka abdi. Jalmi anu sajati mugi-mugi di akhirat jaradi ahli sawargi. Amin. Ya Robba. Amin. Ibu. Amin. Ridho angkat ke dia ngawas ayeuna. Ikhlas. Iya wasungi kieu. Iya. Dipasihan buruhan ku panitia. Terus dipasihan duit teu acan. Ha, kaca, terus dipasihan tuang kaca.
Tapi siap-siap keras salib bibir siap. Siap. Mapai jalan. Bantuan. Itu dulu nyarane duluan siapa duluan? Apa-apa kalau malam nyoran itu. Mapai jalan satapa ngajug-jug. Lain gitu. Sok-sok tahu atuh mapai jalan satapa ngajug-jug kapan ngaosan ih teu rasa capek na sabab make kendaraan nu dipamrih karidoan tidak anu maha eman rejeung pangampura dosa nu karasa teu karasa. Areling saja mah urur dari tengah lung sarik bareng baca bu gaduh ibu dosa berogat pulang dia bapak ibu dosa insya Allah ku angkat karena pengajian di naungi ayana tadi ibu tos niat di namana angkat ibu mi badai tolabul bahkan satu acan direngkakan sampai ibu satu acan dikepatkan pandangan bapak maksana terus ayat di namana pada ini karena pengajian maka Allah subhanahu wa ta'ala terus ngahampura karena dosa. Amin. Alhamdulillah lengkah karena ngaji mah jadi iman kompak katu lengkah karena ngaji mah jadi iman lempang na jadi ibadah biuk na oke jadi ibadah mundutan cek saha mundutan jadi ibadah aduh ya syariat barokah panitia acara ngayangkeun ieu acara nah hakikatna Allah subhanahu wa ta'ala sanajan ayeuna ibu bapak beda-beda aya nu katendaan aya nu henteu mudah-mudahan salehna urang ku Allah sih dikumpulkeun di surga amin ya rabbal master of ceremony kahartinte paingan oloho wios disundakeun eta teh lamun ceuk urang Sunda mah aki-aki nini-nini sok nyebutna protokol pengatur acara penertibuan CMC lamun cek bahasa budak gaul jeung budak morana nuli dihormat kesembuhan para ulama para ajengan para kiai tokoh masyarakat wabilusus ketua DKM masjid naon ieu teh Irsadul Iman Gersana Bapak Iim sareng sadaya reng-rengan di atas nami ketua DKM urang duakeun sadayana kesepuhan para ulama, para kiai, tokoh masyarakat di dieu sing disehatkeun ku Allah diparanjangkeun yuswana. Amin. Utami Bapak Iim anu tos manang abdi mudah-mudahan sing panjang yuswana. Amin. Ditambih-tambih berkah yuswana. Amin. Tambih berkah milik rezekina. Amin. Tambih berkah rumah tanggina. Moga-moga Pak Iim tambih istrina. Setuju henteu? Mending dia amin atuh. Ari teu setuju mah tong amin. Nu dipihormat ka geuningna kopi teh. Tos ibu tongo ka ngabagikeun snack. Kuduna ngabagikeun snack mah tadi, ngaganggu. Cicing abdi ge sembarang dahar. Kuduna tadi bagi sambutan, kada ngabagikeun snack mah. Dia terfokus, terkonsen. Namanya ayeuna masih yang kopi. Aduh rasa. Mesin duda ge teu bogoh ieu. Masih yang kopi, lamina Kang Gojali. Golongan jalma lintuh. Hormat pupuh lembur papayung masyarakat manawi aya bapak kepala desa aya
Ano Pak RT aya? Mana Pak RT? Mudah-mudahan itu enak Pak RT nu mere kopi sih di tahun ieu mah selamat. Semua tima ya robbal amin. Ge mun abdi jadi presiden ta Pak RT nu mere kopi janji lah Pak RT abdi jadi presiden mah rek diangkat jadi menteri agama. Amin. Jurusan pertahlilan. Bapak RT nu tarere tata RT Bapak RW nu sok rancage daek nyontoan gawe aya Pak RW. Aya. Di mana Pak RW? Oh, ada ari RW teh paling caket jeung masyarakat aparat RT jeung RW. Jadi RW kudu menampakkan diri yang ngaji. Oh, di bumi. Jamaah sadayana ibu-ibu, bapak-bapak, para santri, para santriah. Neng-neng, dede-dede, iya, anu sok naos di Irsadul. Ibad. Mudah-mudahan ya sejantan marurang kali anu soleh. Sok neng sindarek ngaji sing tersak di pondok di pasantren. Sabab perjuangan istafet para ulama upami tersedaya adalah budak ibu nuker di pasantren. Sabab santri nuker ngaji di pondok adalah subhanul yaum rizal ghad ulama untuk di masa yang akan datang. Aya di dieu pasantren. Aya putra ibu nu di pasantren. Alhamdulillah. Aya putra ibu bapak nu ayeuna masih di SD. Aya jung atuh tareang silabaralik geus puting. Piraku yang diwari budak si sakolah SD. Geura jawabna cenah jawabna atuh da panu calangan apa cenah. Abdi mana rasa bener-bener aya putra ibu nu ayeuna masih di SD. Cek ibu aya jung tareang atuh. Susu. Kayak hilap deui lembur raung ieu teh. Di Cibuntu ayeuna nuju ngayakeun panaosan Maulid Nabi. Ngan abdi mah aneh penuh pertanyaan dina hati kunaon geuning ayeuna si bapa aki-aki tampilan meuli beda upami angkat kana panaosan rutinan jeung kana mauludan. Tu geuning si abah oge. Biasana abah kana rutinan mah sok make sarung. Kali-kali ayeuna mah bade mauludan bade ningali ku baligoh di Pangandaran. Eta abah mah make celana panjang bari badan peuing di talian kira-kira. Ringkah nini-nini jaman mau angkat kena pengawasan rutinan biasana sok make sarung jeung samping kari-kari bade muludan mah meningkah make calana legging tingatkeun bitis nini geus jiga suling tina tulang kurang daging akhirna si nini dikoet ku anak kucing dikoet ku anak kucing. Thank you.
peringatan ia Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah, geus aya geuning bener lagi di dieu. Urang dibaca heula da karuna manggihan panitia. Peringatan memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mari kita telah tahu dari akhlak Rasulullah dan menjaga akidah serta ukhuwah Islamiah. DKM Irsadul Ibad, Kampung Cibuntu, RT 4 RW 1, Desa Singajaya, Kecamatan Singajaya, Kabupaten Provinsi Jawa Barat, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Lu garulis gak kurang Cibuntu? Salareh lah. Karena abdi mah ieu teh punten ibu ari dina banner ieu yeuh panitia nyebatna memperingati Maulid, bahasana kecapna kata Maulid. Sementara urang dieu sos pada ilahar sadayana mun ditaros tadi di abdi panggih jeung nini-nini, mare ka mana rek muludan. Mare ka mana muludan. Naha geuning kecapna muludan ari di dieu Maulid, aya dina sebut nyebut Maulud. Tong dipake pasea sarua eta oge akur jeung alus. Ngan panginten ibu kudu apal makna jeung harti tina makna Maulid jeung kecap Maulud jeung muludan. Naon ari muludan? Muludan adalah peristiwa kejadian nu terjadi dina bulan Rabiul. Urang pikiran teh ieu teh ibu keur mengenang peristiwa kejadian nu terjadina dina bulan Rabiul. Aya naon dina bulan Rabiul Awal? Aya Maulud, aya anu dilahirkeun. Siapa nu dilahirkeun jeung di mana tempat lahirna, iraha waktu lahirna, kecapna Maulid. Ari Maulid teh isim zaman, isim makan, tempat dan waktu dilahirkan. Berarti urang kikian teh muludan ngaranna, muludan keur mangenang mengingat akan peristiwa nu terjadi dina bulan Rabiul Awal. Aya Maulud anu dilahirkeun, aya Maulid tempat jeung waktuna dilahirkeun. Siapa yang dilahirkan di dia nu diperingati adalah junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ibu jawab, ari Nabi Muhammad iraha dilahirkeun? 12 mah tanggalna. Rabiul Awal mah bulanna. Senin mah poena. Gajah mah tauna. Mun ditaros ibu iraha Nabi Muhammad dilahirkeun? Jawab, baheula. Nu bodo tong protes. Iraha Nabi Muhammad dilahirkeun? Geus, jawaban benar, singkat, padat. Nabi Muhammad dilahirkeun baheula. Sabab Nabi Muhammad lain dilahirkeun dina bulan anu ayeuna, sanes dilahirkeun dina taun ayeuna, sanes dina Senin poe anu ayeuna, Nabi Muhammad lahirna baheula tepatna poe Senin tanggalna 12 bulan Rabiul Awal tahun 571 Masehi disebut tahun Gusti urang. Kanjeng Nabi agama Bu Haji ge pernah kebungkur gitu. Da beula mah madrasah teh jeung musala-musala masjid-masjid teh da lama can alagreng rareyon tajung utalukuh geuning Bu. Da macan aya lampu make damar cempur. Kapungkur macan aya ikro jang Bu Haji mah ngaheja keneh. Ngaheja mun janari teh bae jabar bo, bae jabar po, sin jersey. Bagus ngabagikeun di sini geus mah dituliskeun ngaji negeri Bu. Kalau mah tadi kesambutan ceuri ngabagikeun kieu teh ulah keur ngaji. Bae jabar bo, bae jabar po, sin jersey, ya jabar ya bapa sia. Ayeuna mah kan ikro nya. Aba ba akata
dituti ayah na iko. Kalau makitu, ha PSU, dal PSU, ali PSU, sin jabar sa, eh jabar ha, udu usaha. Cok, mama hati cina, sok ijikan, tiru tadi, bapak siya, udu usaha. Eh bapak teh sok ngerekan cina, pilah kali yang ngajin angka bapak, cuma mah makitu, panati cina. Kalau kanya niran, sok cina, bapak tahan, bapak tuturkan. Min jabar ma, te jabar ta, sin jersi, ya jabar ya, hijikun, mata siya. Tapi itu kencang, bau lama, nu kecap-kecap, mesti orang salerea teh, sok dianggo, ari-bari mepene budak tu, abis orang pun adik, lain, bubungsu, namina, Haji Cecep. Kayak tata nunjunya penghape kalaman kasu jadi lamun rungsing datang masuk pangrungsingnya pang bewerna so dikiu-kiu gusti urang sarere ayo nama inung-inung jaman ayo nama gak sejarang kamu datang ku gitu ayo nama di PPNT ku bapaknya komo pim-pim-pim pom-pom-pom ibu buka samping ku bapak di rongkong. Satu satu ayah tutup pintu, dua dua ibu buka baju, tiga tiga dua jadi satu, satu dua tiga punya adik baru. Cekapan teh di tengah imah prikitiu. Ibu ayo gaduh putra sore ayo ayo tak ya jang biasa maca Al-Qur'an deh jang. Sokcit Yasin. Teruskan. Terus. Ayo lah suruh anggulku. Tabarokal ladhi. Alah. Tenang. Lecer yang sahak mudak. Ya teh mudak sahak. Ocek gaduh putra. Gus bisa maca Yasin. Gus bisa maca tabarok. Sok ocek geram para raut. Eh. Kapan ibu tak ya mudak. Gus bisa maca Al-Qur'an. Teh. Bakal ngantetkan ke bagjaan inung jeng bapaknya sabab ibu maut anu ngabagjakan lu bisa ngantetkan punten lain tatangga lain ayah nabaraya lain ajengan, lain lurah tapi aku bakal nyelamatkan doa anak anu soleh. Jeng, sangaran jeng Yuki. Aduh Yuki, ya jajaknya. Jajak lili keken maksa teh ada budak kemari jajak lili keken kami bapari kan geruanjang keken asli bapana si jajak si lili si keken entah ibu buka budak mutilu teh alhamdulillah kabari ngelken ngantun ke alam dunia ngan bajak bapana ngecut si jajak si lili si keken diga babrak il bari sama cal Quran ujungkak enggak ada sakarat bapana terajol si jajak rupa gerana dek deken calen bapana nah lu dibaca tadi kesemoga wudhu ya si Al-Qur'anil Hakim tarajal silili gek dikatuhun bapana tabarokal ladzi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir tarajal si keken ibu budak anu bungsu tah mata ieu dina tema ka hade cenah menjaga akidah akidah kalimat thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Si keken bapana kersakarat bapa ka hade bari sangkeh mastakap bapa si keken ku si keken vital inang cemil na diharewasan tuturkeun bapa kalimat nu diucapkeun ku abdi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dituturkeun ku bapana kersakarat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah lepas nyawa bapana bangsa ningalkeun dunia tilu anak saleh dianterkeun ka bangsaan ningalkeun dunia tenang dagaduh putra anu tangan jenis banget sebudak nanti diri ku agama bis dari tentara KB bapak nak kerasa karat lain maca Quran kalah marwah pistol malah ngegeruan tetangga saudara-saudara tingali bapak abdi kerasa karat wayah nak pemacakan Quran sih mun tadi pemacakan Quran di bedil hiji-hiji bu ibu sok yang singa rusuk ngerajik singa rakyat di ponok ibu tegadu
butuh budak di pasantren. Tolong mun bisa mah tikahkeun budak ibu teh ka santri. Gaduh minantu santri mah ibu berkah. Santri mah palinter, ku santri mah moal aya nu teu biasa. Mitoha koret ku santri mah dirukiah. Pamajikan cewek. Ulah moal cager dirukiah, pamajikan cewek mah cagerna geus dirupiah. Betul. Allahumma salli wa sallim wa barik. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik. Amin. Sok dede Bilqi. Saya ngara teh Bilqi, Ratu Bilqis, istri kudu kitu ari ngaran budak teh moran budak teh sangaranna. Ata cenah Udin Kopidin. Mane Udin Kopidin kapan titi mangsa kamari cenah kerusum kopi reuneuhna. Ieu weh, datang budak teh tilu, da tilu taun kerusum kopi teh tilu taun geus corona teh. Hayu weh nyeunang budak tatang ngokong gedena Udin Kopidin. Saha dina ojak jaga jarak. Ari eta nu awewe nu bungsu ya tiban Soswati. Ayeuna mah gara-gara ulah kas ari ngaran budak teh ceuk pasian nami anu sae ayu asrismu nami budak sae ngandung arti bisa diangge doa. Oh, ieu mangaran sangaran ngaran eta jang Januar da bulan Januari. Ari eta dina Febriani da bulan Februari. Ari eta nu hiji deui anu bulan Maret meuri. Batil si Febri mah dilancet jeung meuri. Allahumma salli wa sallim wa barik. Budak teh sinat cinta ka Gusti Allah. Minimal budak teh ibu sing apalan sifat wajib di Allah. Ketika budak masih kene bayi, budak teh acan apalna naon huruf jeung bahasa, budak can bisa ngobrol. Budak cerita sok pepene ditimbang di ayeuna mi bujud ki dan bako. Wahdaniyat kudrat benar kaitan sifat wahdaniyat di Allah ya wahdaniyat tidak istifal benar ceng bu aku tidak singkuat tanamkan ke budak dari awal bu bayi ditimbang di ayun amin bayi di pelongkun ku kalimat tahlil ku kalimat takbir la ilaha so mi betah-betah wujud ku kalimat ilaha illallah. Insyaallah budak syahadat bakal kuat, ma'rifat bakal akurat. Iya mah budak hayang pinter, budak hayang soleh. Dipelongkeun, diciuman, dibetah-betah. Wah! Atuh budak teh luaseun geus geureunah teu tinggal kalongeun dan betah-betah wae. Itu lo tina. Wah! Anak ayu. Ibu stres. Stres anak sorangan disebut anak saha. Cuma anak sorangan tengahku kamu kabatur. Pakai nak kena budak korang nak cek gerak gerak budak teras kita ni yang dibedakan boleh disuruh dia tidak diputihan diciuman. Anak taak iyo. Anak sahaja anak taak. Anak carilan anak taak. Atau budak tengah hulung aku yang anak sahaja. Cek budak teras banyak kuring biji tinol yang beduk. Abah kita sarwana bapak kamu budak tengah gitu ngadu di temenor. Bapakna geus maet tas ka pasar. Aduh, meuli oleh-oleh na keresek meuli bakar sosis. Budakna teh moro-moro ayam puyang. Mama, otis, aya pulang bawa sosis. Bapakna teh balas atuh moro-moro budak. Tuluy di ogo. Anak ta, ayo. Budakna pinter teh mah anak sia. Jangan budak kita manu gitu mah asal lagi ke pamajikan bapak lamun ke pasea sok tak ubah saya tak abdi mah pernah yang asal lagi ke pasea sok kita jaman dulu kalau suami dari aja sampai kunan bawa dua koyong kopi toh koyong nenen dayang semua mah balik-balik ngaji kalau aja dibawa di kio lah terpercaya gimana mama ngawas bohong tak percaya yuk mama balik ngaji mana sana balik ngaji di mobil wah berkat gitu. Matapun terkai, matapun terkai. Abdi balik tidur tong nenan di pasir di salaki. Wih, kapan biasa nih? Lu biasa, mak pingaus teh ibu sok ayam beas, ayam cau, ayam opak, ayam gulak
iya man biasa. Serapa iya mata biasanya biasa. Daripada yang kami pasia so. Tuh ayah berikut pasia di jumsa laki ah. Daripada aku pasia mending ribut ya ini jumpa iim dah. Salaki bagelai dirayut dengan minyak wetsi kopi na gelas panas-panas asong kemek asalaki nukun jaman dun bari abdi monggo anak tangan iya sok ajaran kecil asalaki gitu anak tangan iya pada tadi tampilin wajah asong kemek kopi abdi laku ngelak juga terus dirayut ditawaran nenek kok ayah asongan buat si kopi anak tak ayo yakin lo soal tidak kayak dicabok kami lupa sudah tinggal mudah salah tinggal luar kami di mudah tapi kan gak rokmol soal katin cakut Bapak Salih Bapak Salih Bapak Salih Bapak Salih Bapak Salih kopilah cengkakalah dua anak kopi Nabi Yikum sinat cinta ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi mual ayah bau nak ibu, mual ayah inung jengkok kena oge, mual ala ayah lam dunia iya lamun kaya kan jeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mata abdi yakin tak dina hati ibu dina dada ece jeng akang sadayana nunga dorong tiasa angkatkan dia padahal ibu teh jauh di imah bari hujan ningalkan sinetron hanca ningalkan akang pemajikan kerene 8 bulan kolot keren gebelahan ditinggalkan mual sapati-pati ece kadiyo panitia ngayakan acara ayana lamun daya dorongan motivasi nah naon anu jadi kekuatan kita dorongan semua kita punya rasa mahabbah naon bu ari mahabbah teh cinta hijigeun cinta jadi mahabbah teh cinta jadi cinta teh mahab rasa cinta siwara kita nubah dia tina tadi yang nyanyi urunya jadi nyambung jeng jurik TV mah satu masa asa kata aku ngalpo iya kerutinan pengajian di uang kita nanti kilain aja teh sok barang awas pokoknya manutin di uang nyeri huntu rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa sejak sampai kini tetap suci. Tarikan takkan selamanya sampai datang akhir masa. Aduh tungtung atuh sok renung kurang ngalau tempo nah sekali deui renung tandang kita kalah ngabulung dipikir-pikir di bulan balik dirasa-rasa memang kecil kakang jenabi kurang gaduh rasa cinta anu sangat luar biasa padahal teka arti ku akal ibu teka pikir ayo ku otak lu biasa kunaon kurang make cinta kakang jenabi kunaon kurang make bobo jeng rindu kakang jenabi padahal pasti kurang singa jaya ibu bapak te pernah kenal jengkang jenabi betul? Pernah wawuh? Pernah? Pernah babarengan? Sampai saat ini, sampai detik ini, ibu dan bapak semua Jawa, telinga siapapun pasti belum pernah mendengar bagaimana suara merdu Kanjeng Nabi. Tangan ibu dan bapak sampai saat ini belum pernah berjabat tangan beserta Nabi Muhammad. Sampai saat ini ibu dan bapak, telinga dan mata belum pernah melihat bagaimana postur tubuh Kanjeng Nabi. Tapi kurang begitu berat dan rindu rasa cinta. Karena ini semua adalah anugerah dari Allah dengan adanya perjuangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Allah menyediakan alam dunia, Allah menyediakan Kanjeng Nabi sebelum jauh Allah menciptakan dunia
dunia ini. Ternyata Allah terlebih dahulu menciptakan dulu nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Jawab, ibu cinta henteu ka Nabi Muhammad? Cinta. Mupali dia cinta henteu? Cinta. Hari ibu cinta ka si bapak itu henteu? Hampura. Hampura kan berarti akan teh musibah. Ieu awewe sakilobana Allah nu bogohkeun ka setan. Sabab eta lain Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangasep ya? Mangasep lain Kanjeng Nabi sekalipun mangasep ka asep. Ngalempereng koneng parata huntu-huntu. Aya di Singajaya jalmin huntu na koneng. Aya cicik jawab-jawab lamun jelema huntu na koneng jorok henteu. Jorok. Teu jorok eta teh ajaib. Ajaib dah huntu mah di mana-mana ge tulang lain koneng. Sok sidik-sidik koja. Lamun jelema huntu na koneng berarti gugusina ge lajak. Gugusina jahe. Ibu, ibu, sok tidak ada akan ada kecemburuan seandainya ibu setiap waktu dan setiap saat saking rindu dan cinta ke Nabi Muhammad teu aya lambe, teu aya lisan, teu aya lidah nu dianggo bacaan kecak kalimat Nabi Muhammad. Cek ibu tiap keur ngistrikeun, cek ibu tiap keur ngisikeun, cek ibu tiap keur nyamu, keur kumaha wae gawe na ajeuk. Ibu selalu, ya Habibi, oh Muhammad, ya Habibi, oh kasihku ya Muhammad, oh kasihku ya Muhammad. Kanyahuan ku salaki dicarekan mua. Tapi lamun ibu bari mepele budak, oh Mang Asep, oh Muhinin, ya Muhinin. Kanyahuan ku salaki manyak teu ditampiling aja. Cek salaki desa teh umat tangga teh jempurin jeung si Muhinin. Naonan teh tadi hayo Muhinin jeung Muhinin. Sebab itu bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aneh tapi nyata urang teu pernah bau Kanjeng Nabi, teu pernah kenal tapi urang cin, tapi urang rindu. Padahal tadi bahasa mengatakan tak kenal makanya tak tak sayang makanya tak cinta. Begitu pepatah lamanya, kalau sudah kenal pasti kamu tahu, kalau sudah tahu pasti kamu mau, lalu cinta pun datang. Yakin tak berdak murah dengan cinta kalau segalanya. Makanan ibu kajerti makai jalan setapak ngajuk juga hiji. Hadir kapan aja yang nuri palar hayang menang riloti Allah hayang menang sapati Kanjeng Rasul. Aku utama itu jadi kuat aku pada kurang cinta dengan cinta kalah segalanya. Kalau cinta sudah melekat kayak kotok terasa coklat. Kalau cinta sudah membalat kayak kucing terasa pedak pret wanulah. Kayak kucing masa pedak kumah, amarwe kayak kucing mampu maju. Ah, beri apa lu entah. Cineng pula kemarahan atau ngelentakan teh kucing. Oh, cinta ulang ke Kanjeng Nabi jeung cinta ibu ka salaki akan beda, Bu. Bu. Ari ibu cinta ka Nabi Muhammad beki lilak, beki lamahan, beki ngurangan. Mamahan, ari ibu cinta ka salaki beki lilak, beki lamahan, beki ngurangan. Ngurangan berarti ibu aya geus kebogoh ka salaki. Tuh, tuh. Akan aya lah bogoh teh ka pamajikan. Alah bohong mah. Lagu siapa mah. Pokoknya bogoh kanu peot. Bogoh mah keur ngora, bogoh mah keur anyar nikah. Sebulan, dua bulan, setahun tadi tuh cinta itu tidak akan ada. Ah, telila, cinta urang masalah kima. Cinta salah kika pemajikan tuh hami. Dan cinta itu mah teu abadi. Sebab cinta itu mah sokeuna ku seep lain setan. Datar ayat cinta nu di daharan setan. Maka pun tadi, yo, jang, ya, awas pulau waka bobo-bohan. Engke pacaran mah setelah nikah, nikmat berkah. Ya mau ngurah-ngurah bobo-bohan. Aduh, ayo bobo-bohan semalam lama aja nih, cek. Motor dibonceng awewe nanti, aduh, bari motor mudah nginyum. Alah, punya hati-hati, rem jeung kupling main. Tengok panggil logat ngosan, sakit enggak? Lain itu, nak, geskarlot, ya, mah gesnikah. Mau pamajikan, dan juga mau karung pare.
di pengajikan ragrag meureun. Bae lama ingal nikah ka karek 2 minggu nikah sapoe nikah. Aduh, mangot teh montan sing tarik yang. Gejrik kosan, akhir enggak. Ayo nama hayang pun tagela maksakeun. Salaki bawa motor pengajikan keukeuh hayang milu muntang kana cangkeng. Ongap sia. Naon atuh muntang teh? Ngabehal we. Memeh muntang kana behal pamajikan teh ngajalan muntang kana tak-tak salaki kieu juga teko pamajikan. Sebelah kana tak-tak, sebelah kana behal jadi kieu. Kumaha cek salaki teh asal larang saya putut. Ya Allah, salaki mah jalan motor sendiri teh gedebut rag-rag. Sudah narik nulungan salaki bari penuh dengan kemesraan dan manja lain kieu. Turun bari molotot. Cek salaki na tah, cek aing tadi sia tong milu. Arika salaki kudu turut sia bang ini ceriku hayat udah menikmati tialeun. Mohon maaf pak, bahasa-bahasa seperti itu jangan ada sabab nyeri hati pamajikan sekali terluka awet masuk hese obat tak betul bu. Betul. Ayo akang teh kudu ngaregat diri, akang mikir Nabi Muhammad teh geus kaya geus ngantun keur alam dunya. Geuning anu diamanatkeun ku Kangjeng Nabi teh sanes umat wungkul, sanes salat wungkul. Ternyata aya yang istimewa dititipkeun ku Kangjeng Nabi An-Nisa, An-Nisa min hape awewe, min hape awewe. Hidup awewe. Hidup. Tuh Kangjeng Nabi masuk ka dayeun Arijal, Arijal nitip lalaki. Tuh. Nitip si awak etak itu, nitip aset itu, anggur awe, hidup, bu, osok ibu dicarekan ku salaki, sok dipolototan, nyeri hati itu, nyeri asa harga diri kurang teh, asa capek gawe ke kapal, silahkan bapak dalam rumah tangga keras terhadap istri, boleh. Daripada ayeuna akang ayeuna sok pamajikan doraka dianggep pamajikan teu ditium cek akang doraka sia tiung mah pake kapasar mah ulah kikituan keras akang tapi mendidik ari kasar mah entong ieu mah pamajikan geus kubur ari weuh kerenyangu teh bari ngepel bari masak bari nyistrika salaki lapar sangu poho teu dicolokeun mejiko bita ajong jeung mejiko mejikona pun tengkang itu keras mah boleh kasar jangan komo lamun dikasih rezeki bilar si lesti dicekek itu mana kan kata diri awewe co cacaki polotong pake bosan bus jasa menengere hati sabab beliau neng dia mah geus nikah karaos bukan karena kasep lain karena gelis pasangan kurang nu dibutuhkeun ku urang mah penuh pengerti betul bukan bahu berbintang bukan leher berdasi yang kudambakan pria yang punya hati bukan alis berukir bukan bibir bergincu yang kudambakan gadis yang punya malu cinta karena dasi bareng-bareng cinta karena dasi akan segera basi terus-terus cinta karena gincu akan segera layu jangan terlalu parantul keringanan kucap kicup tak iya teh ujang teh hasil cinta mama ujang jeung bapak ujang kan ayo nama kacinta urang teh aja geus teu aya geus sirna boro-boro cinta kanya oge ka salaki kanya salaki ka pamajikan punten bu sekarang sudah berkurang lagi geus boga budak mah begegedena nya ah teh lain ka salaki lain ka pamajikan tapi ka saha betul mata cinta nu abadi punten cinta Allah ka hambana cinta Nabi Muhammad ka umatna cinta ibu bapa ka budak nah kanya salaki ka eceu berkurang geus aya budak mata usaha ge lain ngabelaan pamajikan tapi ngabela anak pamajikan anakmu diheulakeun salaki balik ti panyabaan sok ka anak saha nu panghulana di pangku ku salaki anak atau pamajikan osok salaki aja mamangku eceu heulak anak teh ngahuleut yakin akan balasnya ah ka budak ningali budak ngerosot calanana kudu jadi salaki dibenerkeun da ka anak mah gede kanya ah tapi ka pamajikan da geus kurang kanya ah ningali pamajikan calana geus bener oke diporosotkeun ku salaki
terus kurang karena Allah masalih masalih babari. Bu, ibu, nikmat tu paling gede teh ojo saja mak iman Islam adalah kita nikmat punya Nabi Muhammad lahir ke muka bumi. Mual ayat kita di alam dunia lamun taya beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana. Kan bakal nikah. Acara budak kene lah bakal geus bisa diadreun jero ku Allah. Esuk teh kitu nya kadu putra teh ya Robi bil Mustofa. Ibu geus boga budak petene bujur salat ku sapa. Oh satara. Sapa ayeuna balik ngaji sok ku sapa. Bapak-bapak dieu bapak aya naon? Bapak hampura nya bapak teh dari tadi ti beurang teh meni capek tas macul. Cek bapakna teh sarua mamah bapak ge hampura nya. Bapak teh geuningan ningali mamah teh ayeuna geus meni geus pinuh ku kokolot. Mual nyalahkeun mamah nyalahkeun bapak nyalira. Da geuning teh meureunan kaalatan bapak teu bisa ngabahagiakeun mamah. Mamah mah beda digawe jeung bapak. Bapak balik macul jam 3 teh geus eureun ningali mamah mah geuning di mah teh meni teu eureun. Mampir hati menit sabar hakali gegero ayak doi awuh turuna. Betul bu? Maka pelbah rumah tangga macapai kene awwe daripada lalaki. Tah lalaki si malikir. Aduh langsung reka capek kumat. Timiti bontak ucata timiti hudang sarek. Nyanyu gegero masak ngepel istrika betul? Pulah dipigawe akhirnya macet cicing. Sabab kape etate lain kewajiban pamajikan baca dina kitab kudu lejen etate kewajiban salaki. Yes. Si tarik jam. Yes. Acukkan perut nak. Yes. Mungkin diacukkan berarti bau kerek nasi. Balik kandai. Yes. Mata kukang jero di mau angkat jadi titip dan Anissa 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 titip awe. Tong cara pegawai awe tekan manjakan bahagiakan. Yo mau ayo awe bini tahan. Tekaur cincin, betul bu? Bapak geus timiti kok isuk mah ceuk cari cincin merdeka cerah. Kan antek mun nyanyu si tutul di kopea. Cepat cepat boro-boro. Boro-boro anger we kurang nu digawe teh. Nu nyanyu awewe mun gegero. Awewe. Hompa atuh nu opel. Awewe. Nu masak. Awewe. Nu masuh budak. Awewe. Budak ceurik ge di aisna ku. Ku sampian. Inung dibelitkan karena punung. Allah masalah masalah kembali. Makanya pun tempat wanita itu oleh Allah diciptakan dari tulang rusuk sebelah kiri dekat dengan kolbu dekat dengan hati. Kenapa wanita tidak diciptakan oleh Allah dari tulang kepala? Ingat pak, wanita tidak pantas untuk dijadikan kepala rumah tangga. Tarik. Wanita tidak pantas untuk dijadikan boneka. Yes. Kunaon tadi ciptakan tina tulang pundak sabab wanita tidak pantas untuk jadi tulang punggung keluarga. Yes. Jadi nu kudu usaha teh lalaki. Nu kudu mere duit teh salaki. Nu kudu pangbeulikeun skin care jang pamajikan teh duitna ti salaki. Diciptakan tina tulang suku wanita tidak pantas untuk diinjak-injak. Yes. Pangna diciptakan tina tulang rusuk dekat dengan kolbu itu tanda wanita harus dijaga hatinya dan dijaga perasaannya. Yes. Usapan kang terang pamajikan teh pepene memes arek teh hampura mah deuteung mamah teh wayah nak nyanggu deui nyanggu deui. Wayah nak masak deui, masak deui. Wayah nak ngepel deui, ngepel deui. Wayah nak kewajiban sapopoe pikeun ibu rumah tangga isuk-isuk nyamu pebeberang masak tengah poe ngepel. Ceuk-ceuk bapak hampura nya. Bapak geuning aya nama meuli beda jeung bapak baheula. Kunaon mah bedana baheula mah bapak teh kasep geuning aya nama jiga rangi nang kubur. Hampura
Eta geuning sampean bapak ieu mah beuki ngabadagan jebrahan. Bapak teh mah lama kasep teh ayeuna mah kasep. Mama ge sarua baheula mah geulis mah mati geuning ayeuna mah peon. Baheula mah payuna mah mati geuning neuneut ayeuna mah ditoleh ge teu oyang-oyang. Di bawah nangkara ge geuning ka lampu yang ieu mah tika ceplok nom. Di bawah ngareko geuning ka lake plok. Geuning ku bapak dicenyang ka nyelam teh huntu. Sing saling umpan, sing saling ngalalem mahucu. Karena kan sampai resiko di rumah tangga. Sekakang teh, hampurannya masalah bapak. Mama ge hampuran di PPN ku aja salah di. Wayah nah macul deui, macul deui. Wayah nah dagang deui, dagang deui. Wayah nah ngojek deui, ngojek deui. Wayah nah kewajiban sepupuin bikin bapak rumah tangga. Isuk-isuk macul mabeberang dagang tengah poe ngojek. Tiru akhlak mulia Kangjeng Nabi. Tah ojek tauladani akhlak Nabi Muhammad anu sae teh ceuk dicontoh kurang ditiru kurang mal akhlakna sadidal haya. Nabi Muhammad adalah punya rasa banget kaera. Nabi Muhammad mah loba kaera ceuk seueur karempan seueur karisi beda jeung urang. Urang mah tara era ku Allah barang enta unggul kalau dari ibadah henteu. Bu, tuh bini saya cuma kena akur kena macam itu teh. Oh, ada kira pada mirek mak praktekan. Kita tangkai mana tarik mak pengen gitu bagainya. Oh, sok macam kayak gitu nak usapan bibir salah kita itu sih dong mobil lah. Terus yang cerita cerita nafsu ulang dan nafsu gitu je. Kewajiban kita teh. Lamun ngeceng emot mah cerita tadi tadi ngeceng hayang mah yes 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 asal ngamunangkeun salam ieu sarua boga kahadean. Da ngeceng teh geuning teu bisa usaha kunaon geuning ibu bisa boga duit geuning ibu bisa make bisa giling ayeuna kumas rencem ayeuna ku perhiasan salah ieu usaha salah ieu boga duit salah ieu merena mata tolong hargailah dulu suami yes kitu bah asa bangun ieu mah hayang teh nyera. Bu, bu, sok ngal balik aja teh, oce teh ulah sok cari licin, sok salah kita cium tarangna, nyium tarang salaki, memandang suami dengan penuh cinta dan kasih sayang, eta teh sarua jeung menatap Ka'bah, sarua jeung nyium Hajar Aswad, ka Mekah peperihan teu bisa, sok atuh ciuman terus tarang salaki, komo salaki na hideung mah anggap Hajar Aswad. Kaimah teh engke detalian leungeun salaki teh rimpuh sukuna boleh keuna kasur cicing bisa salaki asuhan gitu. Aku sakali nyium 70 dosa leungit anu leutik dihampura ku Allah. 180 dosa leungit. Bae mieun nyieu ulah leungit dosa kabehana. Heeh, mata salaki na hideung mah keun hitung Ka'bah. Hitung-hitung Hajar Aswad. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Tiru alam mulia Kangjeng. Awas na urang teh masa ilana hirup di alam dun. Ah geuni diantawis tadi aya urang kali yatim piatu anu disantun anu mana wae ieu teh urang kali disantun teh. Iya. Sarui. Iya. Iya Dede. Heeh. Kelas sabaraha sakola? SMA. Sanu ngantun jeung bapak mah. Bapak terus teh gede mah mata aja. Kalau ada bapak nutus daya teh sabab anu ngocor pahala di akhirat ka inung jeung ka bapak ka urang anu kibanang teh geus mot hiji sonako jariah dua ilmu anu manfaat tilu doa anak anu sedang sing jadi dambaan orang tua. Bu, ibu, adenya tuturkeun alat mulia Kangjeng akidah sing kuat la ilaha Muhammadur Rasulullah. Sarida aya ulah dingkengke ibadah teh teu sareng isa teu aja. Terus kade da sok aya ilmu jelema teh loba bahkan boro-boro budak kalau teu geus haroream kana salat teh. Panghoreamna salat naon? Isa bener lah jeung salat subuh. Ditambah ku salat lo. Tambah deui ku salat as. Jeung salat magrib. Tah lunas kabeh tah. Atuh lah geuning bukti teu kurang kana salat. Bapak-bapak di gerwan sina berjamaah kumu adan. Hayya ala salat. Duka pedah nu ada ngamureun aki-aki mentik nu berjalan tidak bergigi om-om tapi nalolong huntu Allah depan ngoyo. Allahu
ka masjid atuh nu adan teh frustasi ka moana. RT euweuh, RW euweuh, si Abah curig. Tuluy ngahariring lalagu si Abah di masjid da boga teueuh nu daratang. Elin, elin. Saya mah kitu aya. Sok atuh sok urang ajak salat asar ayeuna mah bareng. Elin. Asar, asar. Kalikan. Kewajiban sholat, tanu biar dibacakan ku ibu. Eta eling-eling umat, eceng ngajak sholat asar. Nuk itu hari ini ngajak eling, ngajak te eling, ngajak te eling. Piraku wayah kiri ngajak sholat asar. Kapan ke subuh ge lila kene jemana? Mata abdi mah demi luar. Ada siapa te areling? Jangan ke wayah kiri sholat asar. Tuang ku ibu asalna tadina tina tina piring tina piring ucok oh sok ibu taruang tina piring tuh pengin pepejek wah tuang mahna korsi nasama pikir pikir udah ucok atau areli gak tutup oh biar aku bujur dong celana piring adikku bujur dong sangu di bawah teh kena korsinya ngan makanan pokoknya kurang diajar weh ini mah ucet kami arafal makanan pokoknya beda-beda cek di dia masami yang diambil di pangandaran di tasik makanan pokoknya sangu ngan lamun urang madura mah makanan pokoknya teh sangu sangu jago naon bu jago sing tarik atuh jago ulang molotok biasa katorekan makanan pokok urang madura mah jago ari japati. Japati mah manuk di baheula oge. Tadeuning ngan si eta keur mekal kopi. Aduh, aya kopi, aya susu. Ari bedana kopi jeung susu naon, Je? Kopi mah susu mah lain-lain, beda. Ari bedana kopi jeung susu, kopi mah hideung sakurilingna, susu mah hideung tungtungna wungkul. Bu, ibu, awas kaget ibadah, sok, eling-eling dulur, ibadah ulah campore, berang petik ulah, misi nakaburu, pae, sholatullah. Diri sanggah mana? Aku tong tarik tak dapat. Aku tong kacang kacang pelik. Nasib udah anjing enak. Sana mite. Diri sanggah lama di Harja. Duh hebat. Sama berapa tahun? Hei. 15 tahun. 16 tahun masih kena sekolah. Sekolah. Sekolah kelas berapa? Di SMA. Kelas di SMA. Bapak tu sering ngantuk kena. Tos hari jang adit bade mawat itu. Bade mawat itu. Bade kosong atau kos ayuna. Mau lo batu. Kita yang mau botong, dia ngurus, dia mau mandi. Yang adit sok sering cari bumi. Mama. Yang mau mah jawab jangan adit cita-cita kau yang jadi nawan. Polisi. Hebat, hebat, hebat. Jangan adit
hari bapak mawatnya dikuburna dina lebet nawan jang. Dina lebet tanah. Jadi yuk, kiyo, ulah salah rombong. Nah orang TKBG ku Allah asalnya diciptakan dina naun. Dina tanah. Jadi ulah salah jang adit oge mungkin bakal balik ke mana? Nah imah nungke pada hiruke. Nabi Muhammad lahirna di kota mana? Mekah. Mekah. Wafatnya di mana? Madinah. Di makam kenana di mana? Di Mekah di Madinah. Madinah. Nah, mau jadi pertanyaan kali Jang Adit kerek di makam ken di mana? Oh, Jang Adit yang sih hanya kalau Allah ada gede Allah baca. Daya rukun ini nggak masalah maut mah. Horeng maut ngado. Borosok di datang nate mere magereteuk tempo magereteuk taya tempo salatullah salamullah ala toha rasulillah salamullah ala yasin habibillah ala yasin Assalamualaikum bari. Sanu apa leceuk balik ti dieu ceuk mau. Kita keur ngopi oge leutik. Mun Mang Asep nu tadi. Bade-bade maot jeung abdi ge sami saheula duka duka Asep nu dipayun. Abdi nu dipongker. Duka sabalikna abdi nu paneuri Asep nu diheulai. Abdi bawa wakaf Pak Imah, cek Pak Imah ada panitia sih panjang Yusua nanya. Nanti kapa yang ngalung Pak Imah, ayo nama watrek sana bayar abdi. Wah, cek aku lagi mau yang dibayar aku, beda masalah itu urusan panitia ini cengnya. Kan abdi mata jadi pikiran, dah Pak Imah gejal mi eling yo. Eling ke Pak Imah. Nah, cek yang ada Pak Imah eling tuh. Eling. Cepudak ke Elin, cekalau tadi seru Elin. Nanti lah, jangan adik, Bu Haji mana tuh ke Elin, kenapa Iin, umah merek gede, jeng letik no. Mun merek gede berarti Pak Iin te. Elin. Mun merek letik berarti itu. Elin. Gede, astagfirullah. Siapa gede? Kusopan ke panitia itu butuh Elin. Jumpulan pangulam di panitia tadi tidak dionang karunya ku Pak Iim iwe teleponan sok penasaran abdi mah iwe Pak Iim telepon pokoknya mah jual telepon we mah mata teliti kanu gaduh jadwal teh saha teuing jadi penasaran abdi mah nusuk teleponan we teh ari pas ngere teh aduh atuh sambutan langsung ka dieu cenah Bu Haji abdi panitia nu ngalepan aduh reueus we teh kasep we teh biasa kita turun ngaji aduh arene aduh alhamdulillah doang kerja ya panitia teh sing panjang Yusua sadayana nya ya Robba abdi tadi mangsa silaturahmi sareng urang Cibuntu sareng Kang Jenabi baru ka silaturahmi mah Jang Adit bakal panjang umur loba du loba dulur sajang we duit sakira loba dulur engke kakarek ke soba dulur balik menang du doa. Abdi mah teu leungit duit. Kan bae teuing abdi mah ku panitia teu dibere duit oge lah asal balik meunang.
Amau, ojo. Ayo coba rek mau amau, rek mau amau. Sok jago panajang adit geuning jeung adit kitu di bawa mau. Pamajikanana jang lelet aya nak mau bapa nak bojona mama jang lelet tadi bekel maot ku apana. Naon rek dibawa maot urang lain amplop, lain dunia, lain harta nu bakal dibawa maot ku urang eueuh deui liwati amal. Urang namun maut na oge urang lain soleh. Bocah teh nah geuning maot kalah mawon nu soleh. Ari engke soleh rek mawon nu saha. Jeung amal eceur di kamanakeun eta. Maka kan eta akidah sing kuat marifat sing akurat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ya nabi. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi salu ala Nabi Muhammad. Luar biasa jang adit keunnya masing ayeuna teu gaduh oge semangat. Semangat untuk mendamakan orang tua. Jawaban ujang adit dijawab dengan benar. Nabi Muhammad lahir di kota mana? Di kota Mekah. Wafat di Madinah, dimakamkeun oge di Madinah. Aduh, hatur nuhun jang adit 100.000 buat cahaya. Jangan adit, mari orang lihat nih, pasti mustajab doana ge. Bukan mah di dia, ia lembur, sing langkung makmur, sing langkung subur. Bu Haji, makan deh, ku jangan adit pasantren, sing ngel beres, ayo nabungan pasantren. So, ulahnya ah, cek mereka yatimah, sing agung sekali. Sodako ka masjid, ka pasantren, ulah asa-asa. Sokti ayona, Siti Khadijah, pangpayuna lebet ke surga. Seorang perempuan yang pertama masuk surga, Siti Khadijah. Kunaon pangna Siti Khadijah lebet ke surga? Ibu karena berjuangnya luar biasa, janda kaya, dugikeun ka saeuf dunia jeung hartana, dikorbankeun demi agama. Entong kaloret, tongnya mere, mana kosoma lurmin sodakotin bal yazdad, dimana ibunya dakohkeun sebagian harta bal yazdad, lain kurangan bakal ditambah, ditambah ku Allah. Tomoga amin dan can merena oge. Insya sok lah ayeuna mah tong marake emas tong ayeuna boga arima aralus teuing. Mun kene boga emas mah jual ti ayeuna. Abdi mah karunya kalau ceu bisi ponok umur. Mata abdi mah teu boga emas teu boga gelang aja. Gelang ge naon ieu bati mah ka 10 real gelang kai koka. Abdi mah matak salak ieu cenah ari bedang ngaji teh tah cenah rek kasih ngajaya cenah ka Pak Iim meureun dibere 10 juta beuting leuwih. Naon jadi mending ngobrol kitu balik ka cenah kana gelang ah teu hayang teuing. Mending dipake bahan material jangan pasantren. Dibikeun kana gelang dibalikeun kana gelang mah kudu ngemut eceu teh. Leuweung lamun panjang umur abdi mah komo ceramah teu lain enteng kudu mikir otak teh kudu muter nu disangareupan teh jalmi teh beda-beda. Ya Allah, abdi pasien kahadean ku panitia ku Paim tuluy dibalikeun kana gelang leuweung lamun abdi panjang umur ku mah lamun kakarek 20 make gelang geutuk abdi mah salah ieu nu atoh empra. Anjir, salaki cek salaki teh pamajikan maot gelang ayalah. Mau gese kawin deui mas kawinna gelang eta. Hayang. Jeung bae awewe teh malu di dina grup WA. Mending kene dipake sodako. Taunya insyaallah moal mata ayeuna jadi sangsara. Kuseur sodako mah siga urang hayang boga lauk museuk, hayang lauk meunang anu hade upan ge kudu nu mahal nu ade. Eunceuk hayang rezeki leuwih gede ti Allah, museuk panage mancingna oge upana kudu nu leuwih hade. Sodako na kudu leuwih ageung insyaallah. Ku Allah bakal dipasihan langkung-langkung. Amin ya rabbal alamin. Nuhunnya jang adit salam ka Bang Abbas. Kudu ge Osok nggak osok, osok, terang, osok, kamu masih berjamaah osok, osok, sok mungkin yang adit hirup sih baik kamas, itu boro-boro tuh hirup, yang adit kudu kamasin, gini anggar anu mau oke akhir nama sok dibawa kak, kamakam, jadi pirakumu kayak digoler di kendi masjid, bawa kamak.
Amir nama peringatan Maulid Nabi yuk tiru ahlak muliakan jenabi hiji urang sing seuri ka izin ku Allah karempan ku Allah urang bakal dicabut nyawa teh ku Gusti Allah mula watawadu sing rendah hati ulah sombong boga imah gedong tong sombong boga imah jangkung tong adigung boga imah luhur tong kubul itu semua pemberian dari Allah akhirnya sing kuat marifat akhlak kembalikan diri ke Allah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun geletuk maut akhirnya nah sing nongkrong dina hati urang dina dada urang dina keyakinan urang tegayin begitu kagoyah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sakit nu kapihatur kirang langkung dah punten kasana nyung jeung adit ayeuna mareka ngahatma mudah-mudahan ibu bapak tegi mulut ka akad tegi mulut sengkat sampai acan bapak kiai kasukuan di dia badai acara dipungkas ku doa kurang antos lila doa supados berkah sadayana arwih kenyi ilmu anu manfaat arangkat ka dia dihampunkan dosa ku Allah sadayana sakit ilu kapi hatur hapunkan diri ayah anu teka sebat nami teka sebat jenengan sanes abdi badai nga istisna para ulama badai nga napikir ka para kiai estu abdi teuninga nu penting ayo nasarayana hadir di dia satu tujuan satu akidah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hadanallahu wa iyyakum ajma'in cipeuh jalan cikeureuh meuli kupat di awonan pepejer pangimaruleuh ulah kupat ka awonan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.